mana jero liang. Atuh nyambung. Tadi walanda ya. Lan ya. Kelan. Kelan ya. Bisa teu makena. Bisa teu makena. Makeun. Halo, sudah ini bisa bejan. Ya. Kayak mana kola. Eta mah budak. Ya, contohan gue nyakalan tuh. Nampokan ka dieu. Tah, kecek cepeng ku pandangan kenca. Tau deuget teuy. Ka dieu atuh. Ye. Ini Perhatikan, maksudnya perhatikan. Tinggali. Kecekna cepeng ku pandangan kenca. Pandangan katuh kapengkerkeun. Awak kere bahekeun. Di mana turun langsung takol. Oke. bisa mak. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Naon eta teh? Iya rek ajaran heula. Cepengan panangan kenca, panangan katupu kapengkerkeun, awak kere bahekeun, dingana turungtung. Oke. Well. Baik. Cepengan panangan kencanya, panangan katupu kapengkerkeun, awak kere bahekeun, turungtung. Ya benar sip. Jampean lain waktu aja jampean gitu. Apa sih eta tadi ngapeja anak itu bolot? Ampun. Eta mah teori nu tadi mah. Heeh. Pan eta mah geus kana calung. Dengikeun di mana beruntung calung langsung mata kol. Mana ngapeja anak? Gitu disingkat kebejaan. Bacaan ya ayo. Oke, well. Nah, wai. Dia pada blek kana sira. Ari maneh kunaon cenah? Pancen sih tadi mah teruntung langsung mata kol. Uri kayak tadi kemana? Maksud si Cua. Kita kau naon na? Maksud si Cua mah lain sirah emak mana ditako. Parabotna tako. Ulah, repot. Kamari ge mane mah sok nyanyi ka geuneuh kaing. Parabot eta kecek di ceklan. Ieu sayu. Eta. Kusaha kolna? Kumaha pina kukume si teh. Siapa budak Badung? Kamu baca cacingnya kok sila? Lu minta kawin? Oh, Jadi tah repot yang salah. yo. Hei, kemana? Main rampit we ieu mah. Si penula. Itu gegetret wae atuh. Ngebuul. Kadia. Kita mau luluk kan pasok. Sesama nenek-nenek jangan begitu ya. Kadia. Saha teh. Cekelana. Cepetan dulu. Sabar. Nah, Naon gitu. Ya ini cacak tuh, ngainan kamar. Cacak tuh kata Iqbal, Ieu mah mah kasieuna meureun mah hideung mah. saha teh. Awas ya lamun ngadeukeutan si Iqbal. Iqbal jadi rebutan itu ya. Ane mah panunu aya tuh. Nyarios. Sok mah. Nyatu. Satu atau nyatu ya. Kumaha ya? Testing kita langsung bunting. Oh, pakai KB gitu. 1 2 3 papawan nyatu jeung teri. Kepala Iya sekolah. tadi. Kepala sekolah kejual. Asa jeung terima nya ya teh. Loha. Oh. Lain loh, ayo mantik kunaon datang ngarieukeun. Lain loh, leho. Sarua
Sabana teh mah. Saha eta? Hah? Anu saha? Ieu mah saha? Ini mah uwi. Maka kan datang saha? Masaha gitu. Ai mah saha teh mah? Kenal. Sok batur sih apaleun. Kenalkeun. Heeh. Nukangkeun abdi tukang cokrek gitu. Kunaon? Katorekan. Semua katorekan kana bujur. Culi. Mari balik dari Ausna. Sakadinya kenalkeun saha mah teh? Eta mah teh. Naon? Bingung. Bingung kumaha? Ya bingung gitu. Apaan mah teh boga wasiat. Heeh. Dinu bapak pernah ngomong ka mama keur hirup kene memeh maot teh. Heeh. Kumaha jeung bobokana teh? Naon erot omat ngaran maneh teh. Ulah dibeje-bejekeun ka saha. Sanajan nu suku oge peribahasa ulah dibeje atak kitu. Oh, jadi ngaran maneh teh Erot. Wasiat eta mah. Siapa ngomong wae. Kunaon dia teh setak-setak gitu suka. Sudah wasiat eta mah dinu bapak mah heula. Iya si mama nyarios nyaritakeun Mang Kumaha. Heeh, ieu mah. Jadi kumaha coba kumaha wasiat Mang Kumaha? Iya ucapan mah teh boga wasiat dinu bapak baheula ngomong ka emak. Kumaha? Ruki popokana teh. Erot, omat ngaran maneh teh. Oh, ngaran emak teh Oma. Omat malah laki sih. Erot, Oma kan maneh teh. Berarti Oma. Lain omat ya. Dasar lain kira sanggeu. Bisi-bisi asa rumahan. Uing dicabahan. Ieu teh main sentak ke kunaon ieu teh? Cagernya bau jengkol soalnya. Bau jengkol. Bau naon? Oh, tikotok jami. Ieu teh main sentak kunaon ieu teh? Apa mata boga wasiat? Heeh. Ari bentang kenalkeun. Heeh. Ini bapak ngomong baheula teh ka emak wasiat. Coba masih anca wasiat aku masih anca. Iya, Erot. Omat ngaran maneh teh. Ulah dibeje-bejekeun kata saha. Heeh. Sanajan nu suku oge cuma bahasa ulah dibeje atak kitu. Teu bira geuningan sakitu ieu mah. Coba ayeuna geura urang tanya tah ka penonton. Ieu saha ngaranna mak ieu? Apa? Nganyahon. Keponya. Lain kepo, apaan maneh nu ngabejakeun. Saha ngaranna? Cacau. Nah jadi mak ijem nu ngadat ieu teh. Atuh dari kain yang tak itu henteu. Ieu ngaran-ngaran rahasia oge geus diumumkeun ka batur mah geus lain rahasia. Geus lain rahasia deui geus hafal. Pan tadi geus disebutkeun geuning mimiten ge Erot, poma ngaran maneh teh. Berarti ngaran teh geus disebutkeun Erot. Heeh. Berarti kudu sentak. Ya lamun nu hukum di podalan poe. Iya. Iya. Tengah ngarepotin di modal nyalila aing. Lain. Kala. Ainan air ditemukan sia karyawanan tadi teh bece aing Tukang mulung. tukang eta tapi aing gelang eta tukang gede gitu tinggal Mulung, ieu ladang mulung. lain pamane Boa sia menang nyolongnya. Naon? Kela. Tong wakang ngomongkeun masalah eta. Eta ngecuriga ibu ieu prarangkena. Boa ieu dina karung ge. Maksud ieu kumaha? Cek pawawan pariksa heula bisi aya bulu budakan. memang naik ang bos Bisa aya barang-barang batur meureun. Awas. bisa ya HP batur bisa keluar tak itu jangan bot wah cekelan ngabur menang ditimpugan gitu sebenarnya suara anjing itu naon awas naon Naon bot? lain banyak kita curiga kita api mulung eta benernya gitu Aina, punten ieu mah pati kitu teh reuas nyaan. Na pati cekel ngagogo. Arek neangan naon ieu teh? naik senang Ya Allah, eta senal menang mulung saheula. Hiji di Thailand, hiji di Bantar Karet. Boa si ieu mah senal batu diasup-asupkeun. Mak, enak ieu. kumaha Ieu batur carigaheun, Mak. Tadi eta tah. Mana ieu namun nyolong apa kumaha? ah itu interogasi eta Heeh, pan
curiga tuh tukang bulung bila aku pakai rencem mas. Ya apa mate boga budak. Hah? Awewe gawe di Jakarta. Geus lawian. Ucap. Gawe di Jakarta. Mama bangga kaca ketemu salaki bisa reuneuh. Amin. Tuh buka salah kireuneun atuh sia mah bangga. Orang lain sia teh. Lain aing da geunah. Hei, ngajan ngeunah ge teu meunang dosa. Da budak teh kumaha gawe di Jakarta? Gawe di Jakarta. Hah? Alhamdulillah. Bunga bulan ngiriman ke emak Alhamdulillah, bager geuning aja. Terus kumaha teh dikumpulkeun gitu teh? Kumpul teh pakai melia. Geuning kitu. Kali gawena naon? Ya alhamdulillah nyamor. Allahu Akbar tadi reuneuh teu boga salaki baga ayeuna boga budak awewe nyabol atuh. Mah dosa. Eta teh pagawean anu dilarang ku agama yen nyabol teh nyaeta nganon ngalayanan anu lain hakna. Lain di mana lain? Aing kumaha da kitu mah pagawean. Nyabol di Jakarta. Lain nyabol teh teu meunang awewe ngalayanan lalaki disayangnya. Lain eta lain. Naon coba Kumaha ieu teh? Kumaha ieu teh? Eta gini gawe nyabol di Jakarta. Gambaran baju baligo gini. Nyablon. Oh nyabol. Beda. Blon. Lon. Nyabol. Ya gerak nyap Nyab. bloy nyabol. Nyablon. Oh. Amin teh geus saya. Thank you.